Lamun cek caroge mamah teh ya, mamah izin ya, hari ini ayah mau ngusep 2 hari nggak pulang, tapi ini ada uang 5 juta. Wayahna kedah seep. Lamun gitu ridho teu? Tuh geuning. Kunaon pamajikan ngararadat ka salaki tukang ngusep? Kitu pan budak mah minta jajan dicarekan. Pamajikan minta jang skincare dicarekan, palebah jang meuli eupan jeung jejer aya. Kunaon sih istri lamun geus rumah tangga goreng adat hayang terang teu? Benten jeung nuju parawan. Benten tuh Pak. Beda tuh bah. Keur parawan mah lunguh. Naon cenah? Keur parawan mah teh makan ieu masih kenyang. Keur parawan. Keur bobogohan mah Gusti geubis ge meuni digabrug. Gorobas. Cek lalakina sini tangannya sini. Nggak rela kau jatuh disusukan. Harusnya kau jatuh di hatiku. Ayo tuh nusuk nyebat nami ka istri. Tekengeng makruh. Komo hareupeun batur. Engkom. Istrina nampi moal gitu-gitu. Malik pamajikan ge. Naon Kang Abbas? Cek budak cilak teka beneran boga kolot Bapak Abbas Inung engkom pan ayeuna menuju musimnya ngaran anak teh sok gabungan ngaran Bapak jeung Inung nyari palebah ngaranna alus mah bapakna acang inungna encut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Maknanya wallahu a'lam wa rasul. Al-Mukarram pengatur waktu, pemindah acara, mana MC itu nya? Abah MC dipengker dilusus kepayunan para pinesepuh, para guru, para kiai, guru-guru simkuring sadayana. Urang doakeun para ulama, para kiai nu aya di kampung hiji sing ditambih-tambih barokah ilmuna, tambih-tambih milik rezekina, tambih-tambih berkah hirupna, tambih-tambih istrina, tambih solehah. Para guru, para kiai, para pejabat, Bapak Lurah, taeta nu kasep, Masya Allah. Atur nuhun Pak Wilujeng Sumping di kampung Lan Leuwi Genta mohon alhamdulillah Wilujeng Sumping kasadayana ibu-ibu para jamaah nu sarolehah anu gareulis sawareh tenang margi sanes guna naon da nu geulis mukur 2 hiji inung urangnya nu geulis manya nu kadua istri urang najan cek batur jika termos oge da geulis nya sing sehat panjang yuswa sadayana kapangarsa teknisi sound system ehona hoyong di Pareuman enakeun teuing teh cek 1 2 3 Rika. Oke. Atas ada yang punya nama Rika di sini. Mana Rika? Oh itu nu genut itu sanes. Ada yang punya nama Ani. Istri Mang Jayan. Ani, kau tega Ani. Rupanya kau sedang dagang mie ayam.
Sampurasun. Masya Allah. Kapangersa saderek simkuring kersana Kang Ustad Utep laras eta namina anu godegan bulet nih. Kang Ustad Utep anjeuna ngengengkeun urang Sukabumi salabintana tadi ge penak sareng Kiai Kasep, Kiai Anom anu ieu tah. Nu ieu tah saha nami teh? Lan? Sa. Namanya teh Dadan Dani. Tadi teh abdi pan ngobrolnya sareng Palurah biasa wae ngaler ngidul jongkap anjeunna cicing we teu ngomong teu naon. Jadi taros teh pangarsa teh saha kulan cenah ngaran saha cek mana teh nuju kirang sehat abdi teh cenah. Kiai Kasep ya doakeun sing barokah ilmuna amin. Daramang sadayana sanes kitu urang komit heula tos tabu 11 ya. Bade dugi ka tabu sabaraha? Bulan? Saha? Tabu 1 tabu 1. Saka pendakna we nya. Mohon da abdi lalakon tebih ieu teh ti Parung Kuda Sukabumi. Kamari ge engal keneh di dieu tah acara mah teh di Ciawi nya naon teh Raja Polah wios teh naros oge engal keneh teras enjing bade ka Sukaratu panginten enjing acara pagi jamaah teu kedah ngiring nya da musingkeun urang sile doakeun we ayeuna mah ieu mah acara silatu tadi ngupingkeun susunan acara Masya Allah nu juara kahiji kadua katilu sing jadi motivasi untuk meningkatkan prestasi di masa yang akan datang. Lomba naon wae Palurah teh karang ngahulang Palurah teh tuh kulan ngobeng pawai taruh lomba ngobeng aya. Ustad Dani teh korban ngobeng asup cai karena celi. Jadi ayeuna teh rada hese dibawa ngobrol teh. Tos nama orang ganti gelarna nya Ustad Dani alias ajengan ngobeng. Talakobna teh ajengan ngobeng. Ngobeng teh di abdi mah ngubek di Sukabumi mah. Naon cenah? Ngalalauk gitu seueuran namina teh ngubak umi mamahku sayangku cintaku onyir sorangan we dipoto teh. Imtihan Madrasah Al-Hidayah dan milad yang ke-36 minta tepuk tangan yang meriah untuk Al-Hidayah. Hidup Al-Hidayah, hidup Al-Hidayah. Kampung naon teh? Leuwih gentak. Sasah naminanya leuwih gentak. Leuwih gentak. Kakara umur-umuran ceramah di suguhan sedotan. Meni arageum Palurah. Meni sae nya. Biasana mana panggung teh kemang biasanya. Kreatif orang dia mah beda dari yang lain soalnya sana sekuna naon upami kupot kemang sok tara balik deui gitu mata ku sedotan tah tiasa ieu pangarsa kirang ngadangu mah nganu niupna kada seueuran. Allahumma shalli wa sallim. Madrasah Diniyah panginten nya luar biasa. Abdi salah satu alumni Madrasah Diniyah. Saya bangga pernah belajar di Madrasah Diniyah. Kenapa? Memeh jara diajengan satu acan jara di kiai rata-rata anu sukses. Rata-rata anu sukses di dunia dakwah, di dunia qori, di dunia pesantren, mereka alumni Madrasah Diniyah.
Kenapa? Usia madrasah diniyah itu otaknya masih bersih. Emut kena itu pelajaran nuju di diniyah kapungkur. Ente, oh berarti goblok eta mah. Namanya kabina-bina. Emut kena itu. Coba baetun. Tuh geuning. Kakuping pangarsa? Oh pun aku baetun. Babun. Subakun. Jidarun. Hijanatun. Miratun. Dorot-dotun. Tak gitu Pak gurunya. Jadi di mana-mana ge dorot-dotun mah motor butut. Eta pelajaran-pelajaran waktu di madrasah mata menyecai herang hungkul. Kopi. Mencanak mik nama mama. Saya ngomong ke naon gitu ya. Matak rugi kacida lamun gaduh murang kali teu pernah mengenyam pendidikan madrasah. Bupati Sukabumi pernah bikin perbuk jangan diterima di sekolah SMP kalau tidak pernah merasakan pendidikan madrasah diniyah. Mugi-mugi anak urang nu sakola di dieu kangge ilmu manfaat. Atau di engke akhir baringna sing jadi murang kali anu saleh anu mampu ngangkat derajat nu jadi indung bapa dunia akhirat. Pan murang kali teh rupa-rupa aya anu musingkeun, aya anu ngabungahkeun, ngarudatkeun. Leres gitu. Geus manyeun budak hese ngadidikna leuwih teu bisa diimba da ku indung bapa nama teu ngawaro jikarah malikan jiga orai sinuk. Akhirna budak dikasakola. Oh berarti harus ada tik and beat timbal balik ketika anak orang hoyong soleh teu cukup di kamadrasahkeun tapi orang tua wali murid kudu gaduh perhatian kanu jadi guru di madrasah diniyah komo lamun madrasahna tidak di bawah naungan pemerintah. Abdi terang gaji guru diniyah sakumaha 300 500 200 meureun gede keneh nguburan mayit. Tapi mereka punya dedikasi yang tinggi, kontribusi yang besar untuk bangsa negara. Itu bisa dianggap enteng. Kehadiran madrasah diniyah adalah cikal bakal perjuangan para pahlawan, para ulama yang ada di Republik Indonesia. Memeh jadi di Apuya, memeh jadi di Ajengan, ngalaman madrasah, ngalaman budug. Terang budug. Para guru, para kiai, memeh jadi di kiai naon heula? Masantren. Sakur-sakur nu budug jadi kiai. Nganda tarta keur masantren sok. Gitu. Mantap kudu ngamuliakeun ka para alim ulama teh. Sabab teu sadayana santri, teu sadayana anu di madrasah bakal jadi kiai. Leres gitu. Lamun hiji fakultas pendidikan umum aya 1000 mahasiswa mau UIN, mau ITB, mau IPB, apapun itu dijamin kabeh jadi sarjana. Teu mungkin kudu teu lulus da ngerakeun fakultas, pasti lulus. Tapi 100 santri nu aya di pasantren jadi kiai sadayana moal. Jadi kiai sadayana moal. Moal paling ge 3. Mata wajib hukumna ngagungkeun ka para alim, terutama ulama nu caket di dia di kampung. Tak di leuwih genta da maot mah moal ngundang kiai jauh. Da aya kejadian musibah mah moal nelpon Habib nu jauh. Nu capek mah kiai di urang kersana pangersa mualim. Sabut tempat teh nyaho. Ustaz atuh ngomong ieu. Ieu guru-guru saha hungkul nu hadir ieu? Kiai Dedi, Kiai Dani Dasir sadayana lah. Iya nu capek mah leres teh urang mah sok ti balik mah
Ngejawabna kieu ya. Kulan aa. Mama. Aduh. Cobi, Abah. Urang masak di Bali. Arek kiai anu jauh menikah kokompodan. Pangersa. Kebulak balik nyium tangan ge. Ai kakek di lemur hare-hare. Kemana tad? Astagfirullahaladzim. Kemana tad jin? Maot nu umi moal diurusan kudu jauh. Kusaha? Kudu caket. Nu ikhlas. Tengah peuting jam 1 geus arek naik. Naik. Badan naik gitu. Anu keketrok. Pak Ustad punten. Nini ngantun ke. Cek Pak Ustad lintah tadi atuh. Mawat oyah kieu kagok. Opan teu nyaho umur mah. Kieu lah da na mah geus peuting. Isukana urang kurabkeunana. Kagok anu mah kag. Mohon mangga ngan wayahna mayit tong ditinggalkeun. Kedah aya nu ngemitan. Kedah aya nu nungoan. Pak RT nu ngadaguan teh. Pak Haji jeung kulawarga saurang. Tiluan we uplek ngarobrol bari ngop. Jam 8 mas cenghar keneh. Ngarobrolna teh. Cenah kunaon mot ngadadak biasa itu jantung. Bari ngarobrol teh. Budakna jarauh, nya teh jarauh tuh ngarobrol. Jam 11 mulai jempling. Kala teu miheulaan. Jam 11 mulai jempling, caur Pak RT. Pak Haji Widi abdi bade kontrol. Abdi bade kontrol. Bilih aya maling. Leos RT init. Cek Haji teh cilaka. Duaan deui. Bangus jam 2 peuting. Aduh, tegeunah rasaannya. Mang wayahna tong sare di jero nya baturan Kang Haji. Mohon Pak Haji, mohon. Wah. Nah, mulai abdi mah tunuh cenah. Duh, can bobo tadi. Gae cek Haji, sare mah sare we. Ngan di dieu tong init. Ceklan sukuna ku Haji. Cing sia init dagor ku aing. Jam 2:30 teh kuniang hudang. Mayit teh. Merong ka Haji. Cik mayit teh kieu, Pak Haji dia bobok nya. Pak Haji teh bobok. Halo, Akbar doakeun para guru para kiai nu di kampung Leuwi. Genta sing sarehat panjang yuswa. Urang butuh ku ilmuna para kiai di dieu. Leres teh. Sabab lamun hiji ulama maut mautul alim, mautul alam. Mautna hiji ulama, mautna alam dunia. Hapunten lamun palurah enjing pageto uwih mulih ka jati mulang ka asal gentosna seueur. Gentosna hiji pejabat maut gentosna ayeuna ge bapak urang geus dioyag-oyag ka DM encan ge sataun. Serang ti ditu, serang ti dieu. Dunia politik mah da jahat sebenarnya mah. Tapi lamun hiji kiai pupus gampil teu gantina. Sesah aya ge hiji bari kurang denge pan ripuh. Matak teh. Punten ajengan. Itu saking geus deukeut. Saking geus deukeut. Tadi nyarios cete wayahna kasep cete ajengan lamun diondang ceramah tong jauh jeung panggung. Tah kitu. Cek MC teh, "Mangga pangresa?" Ayeuna disangkana ngajakan tuang. Atos abdi mah atos. Gara gelut pan. Dan saya ngal sehat doakeun. Gampil nganggo eta nganggo terang teu para nyedot ieu geuningan. Nyedot angin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dalam dipikir dibulak dipapai. Ayo. Lamun dipikir dibulak
dipapai, dirasa-rasa. Geuning kahirupan di alam dunia mah ngumbara. Terang ngumbara. Naon yang ngumbara teh bahasa merantau. Da malami sadaya ge bakal muli. Laras teh. Nu beunghar teu kudu som. Komo nu susah. Allah tarsepeun ka jelema beunghar anu tapi Allah leuwih tarsepeun ka jelema susah sombong. Nu kasep teu kudu som. Komo nu panyon. Nu geulis teu kudu som. Komo nu geuneuk. Da sadayana ge dharma titipan. Sadayana ge titipan sanes kagungan sanes. Entong sifatna mobil, harta, jabatan, ruh ke sanes nu urang. Anu saha ruh? Anu saha? Irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mugi-mugi akhir kahirupan urang husnul khotimah. Dina kitab Uqudul Lijen dicarioskeun jelema mah maotna tergantung kebiasaan kalapa. Atur nuhun. Tergantung kebiasaan nuju hirupna. Lamun kebiasaanana silaturahmi maotna ge keur naon? Silaturahmi. Kebiasaanna ngaos Quran, maotna ge keur naon? Keur ngaos Quran. Kumaha lamun keur nguseup? Nya kitu eta geup tuur. Mata tukang nguseup mah punten pangarsa. Hirupna moal maju. Moal nu nguseup mah. Cicing we. Sebab mun maju yakin teu kejebur. Tapi beruntung ibu nu boga salaki tukang mana untungna? Kesabaranana hebat. Optimisna luar biasa tukang nguseup mah. Ngagateng we tisuk. Lohor liwat, asar bungahna teh lain meunang laukna lain. Ngurunyudna serna seak diangkat senal capit goblok. Allahu akbar. Tenanan tukang nguseup nu penting teu ninggalkeun kawajiban. Lamun cek caroge mamah teh ye, mamah izin ya hari ini ayah mau nguseup 2 hari nggak pulang tapi ini ada uang 5 juta. Wayahna kedah seep. Lamun kitu ridho teu? Tuh geuning. Kunaon pamajikan ngararadat ka salaki tukang nguseup? Kitu pan budak mah minta jajan dicarekan. Pamajikan minta jang skincare dicarekan, palebah jang meuli eupan jeung jejer aya. Eta anu jadi ngadatna teh pan ari istri mah meureun dulang. Ya, dulang tunande. Tong nyalahkeun pamajikan lamun goreng adat. Tong nyalahkeun pamajikan lamun goreng patut. Da istri mah tergantung dicana ku nu janten. Salaki teh imam, pamajikan mah imam lempeng, makmum. Ya Allah, jauhkan kami dari jamaah goblok ya Allah. Makmum aku mah imam. Imam lempeng, makmum lempeng, imam mengkol, makmum teh kitu. Kunaon sih istri lamun geus rumah tangga goreng adat hayang terang teu? Benten jeung nuju parawan. Benten teu Pak? Beda teu Bah? Keur parawan mah lunguh. Naon cenah? Keur parawan mah teteh makan yeuh. Masih kenyang. Keur parawan. Teteh mau beli apa? Enggak deh kayaknya. Keur parawan. Keur parawan mah Gusti, jalan berdua dunia terasa indah. Masya. Cuma yang lagu. Sayangku di dunia cuma cintaku di dunia tanpa hampa ku rasa dunia
ngomong tanpa sunyi ku rasa dunia ini semua cuma bahula naon cenah kerbobogohan mah Gusti gebis gemini digabrug gorobas cek lalakina sini tangannya sini enggak rela kau jatuh disusukan harusnya kau jatuh di hatiku kumaha ayeuna tos gaduh murang kalih genep kitu keneh teu baru godebuk gebis payunan caroge ditulungan dicarekan kumaha nyariosna Malik salakina bari molotot cek salakina deuleu jalan teh cek aing ge tong melu geuning tanu sesah teh eta mata kalamun urang hoyong nutur-nutur akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad dugi ka irah ge moal ka udan naon cenah atuh itu mah da permata muti urang batu bata Muhammadun basyarun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutatun wa laysa kal hajari Kangjeng Nabi memang jalma tapi naluar ibarat batu permata ibu-ibu batu bata ibu-ibu jauh ke mana meni Rasul mah iraha sok nyarekan ke istri datara iraha sok nyentak ke istri datara dina kitab Sirah Nabawiyah dina kitab Hikayatul Anbiya dina kitab Wasiatul Mustafa Rasul malah menyauran istri ke Masya Allah ya Khumairah kumaha cenah oh mohon kumaha cenah abah oh mohon ya Khumairah wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan Masya Allah aya nu sok dikitu-kitu ku salaki oh kumaha lamun nyauran mamah akitu we cenah aduh Gusti Rasul mah ya Khumairah wahai sayangku cintaku yang pipinya kemerah-merahan ka dieu bager geulis jungjunan ka dieu saur Siti Khadijah labbaik ya Rasulullah tingali gayana labbaik ya Rasul ieu teh sanes nyeri beuteung sanes sopan aya naon pangarsa jungjunan aya naon manawi nuju teu repot hoyong pangadamelkeun cai gitu masya tiasa moal kira-kira Pak hese sesahnya Allahu Akbar urang mah pan ye apa tapi saya keneh nyebat nyai mah ieu geus nyebut ngarang aya teu sok nyebat nami ka istri tekengeng makruh komo hareupeun batur engkom istrina nampi moal gitu-gitu Malik pemajikan ge naon Kang Abbas cek budak cilaka teu kebeneran boga kolot Bapak Abbas inu engkom pan ayeuna menuju musimnya ngaran anak teh sok gabungan ngaran bapa jeung inung nyari palebah ngaranna alus mah bapana acang inungna encut laki kituan tos urang mah tuturkeun para alim mun gaduh putra teh tong sok nyanyahoan memang ece nu nyieun bapak nu capek tapi pun nama itu adalah doa ulah gagabah merengaran kanu jadi
anak muka na Google, wow, Raisa Napisa Avanza ngaran mobil gugubuk pan aya naroskeun ka kiai mameureun ku kiai ditanya ece lahirna dinten naon budak teh Jumaah bah ba'da asar cicing atuh cicing pan gaya kiai mah gayana kitu nya kumaha bah keheula atuh duh lieur cenah geus we Muhammad Abdurrahman cek kiai teh cek gurunya teh istri pak kiai oh awewe nya si malin ngomong awewe geus we Siti Halimatus Sa'diyah anjir terang teh Siti Halimatus Sa'diyah ibu susuan Kangjeng Rasul Kangjeng Nabi gaduh deui awewe Siti Rabi'atul Adawiyah gagah teh gagah saha Siti Rabi'ah waliyun min aulia Allah yang mendedikasikan hidupnya hanya untuk Allah setelah kepergian suaminya tuh istri mah gitu pak lamun salaki geus maot teh istri mah kuat teu nikah deui laras teh ibu awewe mah lamun salaki maot teh kuat teu nikah tapi lalaki moal bisa urang mah encan 40 poe ge geus kawin deui sebab posisina ari lalaki moal bisa jadi awewe sabab teu boga susu awewe mah bisa jadi lalaki loba indung anu sukses nguliahkeun anakna tanpa hadirnya seorang suami betul lalaki mah tuh bisa sakalina kawin deui menang inung tere galak pan budakna dikulub ini kaya laguna penggeuning naon laguna teh malam ini si Oren bikin ulah lain aja mami ini lebay lain aya ucingnya kos aya bagong galau aing eta geuning mun peting-peting mun malam Jumaah aya beurit sagede kieu geuning henteu jejeritan biasa jempling geuningan beurit ku ucing meni ampun kitu hungkul awet teh nya teh tapi lamun teu aya awewe dunia jempling pak betul nggak oh iya kehadiran perempuan itu luar tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hadir malam ini ibu tiri ini terus kepada ayahku aduh selagi ayah di sampingku tulah leles gitu asing sarehat sadayananya sanaskuna naon dari ceramah geus peuting kieu malah mun serius teuing moal bener saur Imam Ghazali oge terang Imam Ghazali Hujatul Islam pengarang kitab Ihya Ulumuddin seorang mursyid yang luar biasa saur Imam Ghazali ceramah moal asup kana hate lamun jamaahna keur pararusing sok nu keur pararusing nu keur arudet ceramahan asup moal karah malik neungeul kan nu kadua punten pangarsa ceramah moal asup ka jamaah nu jamaahna torek najan kiai gagah juga kiaina ahli tafsir penceramahna ahli bilagah da jamaah teu ngadenge mari puh cek kiai teh betul karah melong we kulan mal bener seueur nu torek seueur nu torek seueur
hayya 'alas shalah. Karena heula ilit ka masjid. Kamari mah rada lucu pangresa. Wengi tadi teh ceramah di Cianjur Selatan. Kalaresan dugi teh isya. Da awal waktu isya teh tos dugi ngobrol sareng aki-aki gitu ke depan. Aki-aki teh apaleun abdi mau balik. Cek aki-aki teh jang ustad cenah. Sok adan tara. Oh sok gitu. Adan jeung cenah. Kurang tengah waro we nya da kakolot. Nyobah gitu. Masuk. Allahu akbar Allahu akbar. Adi tingali teh digigir ronghok jelema. Seueur eta naon darongkap gitu. Alhamdulillah kitu jamaah loba. Padahal mah panasaran. Beres adan mah eueuh. Nah yang naleuh ada. Sok aneh. Oh biasa meureun ngadengi anu ngagibrik adan teh meureun. Ayalah pan aneh kitu mah nya. Kari-kari meureun aya adan Madinah. Itu kaset atau asli kitu meureun. Kahayang teh asup salat. Beres adan teh leos marantog. Nyamit amit. Ta jelema torek teh nu kitu. Ngadengi adan pura-pura teu Allahu akbar Allahu akbar. Madinah tah. Madinah. Lamun nu kieu mana ya nu kieu? Allahu akbar Allahu akbar. Jakarta. Istiqlal pangarsa. Istiqlal. Ayeuna nu kieu. Hayya 'alas shalah. Sukabumi. Apa aing nu adana? Protes naon sok? Ayeuna nu kieu. Harus kabayang ieu lah. Sanes gitu pangarsa mun tiasa atuh Ramadan mah ramekeun Gunung Ngora. Santri seueur tuh kararasep calon-calon kiai. Terus sorana alus cenah jadi muazin. Lain Bilal. Bilal mah ngaran jalmi nu sok adan. Tukang adan mah ngaranna muazin. Pandura masuk salah. Tuh Bilal itu cenah. Bilal teh ngaran sahabat Nabi. Pada melana tukang jalmina kasep henteu geunuk mun teu prarai Bilal nu katingali teh waos sungkul saking ku hideung-hideungna Bilal bin Rabah tapi sok sanajan pameunteuna hideung jalmina masih keneh aya di alam dunia telapak kakinya sudah berada di surganya Allah Subhanahu wa taala. Beruntung ibu nu boga salaki hidung eta teh nasib yang sarua jeung Bilal anjir. Bilal bin Rabah mah umil asup Islamna ge tragis. Naon cenah? Bilal bin Rabah teh kudu nunganana teh ku bosna ieu riwayatna. Geus dianggap sato. Geus dianggap naon? Nges dahar didinya pan si bosna teh tukang nyeunaan ieu tukang ngagiling emas ku manual teh geuning didorong gitu tabah mun di urang mah geuning didorong gitu. Jadi Bilal bin Rabah eta ku bosna eta ku dununganana geus dianggap sato. Dahar didinya miceun didinya sagala rupa didinya gaji teh digaji da budak belian teh hamba sahaya. Dugi ieu Bilal teh sejarahna teh Kakangjeng Nabi Muhammad Rasul dongkap nyamar teu nganggo imamah teu nganggo jas teu nganggo gamis biasa we kitu nyamar jika jalmi biasa. Bilal teu apaleun eta teh saha Kangjeng Nabi Muhammad. Cek eta Bilal bin Rabah anjeun bade naon ka dieu? Ah kaula mah hayong ieu we hayong aya batur
Bilal ngoprot kesang ngadorong mesin penggilingan emas capek bobolokot ku naon ku kesang saur Kangjeng Nabi stop ku kaulah dibantuan Rasul ngegiling puteran eta emas boborot ku kesang Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli wa sallim ngahulang miragam menang Bilal bin Rabah cek Bilal ieu saha kaula teh kudu nungan kaula geus dianggap sato geus harga diri kaula di hadapan jalma walaupun jasad kaula manusia tapi kaula hamba sahaya hamba belian tiba-tiba ya jalma nu daek kebantuan kaula sahaya jalma bari tanagana luar biasa cek Bilal Kang akang tanagana meuni hebat kitu emang boga naon sih saur Kangjeng Nabi kaula mah lamun ngalakukeun hiji perkara sok jajampean naon cenah aya naon jampeana asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasul diabaca dibari nguriling asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna ku sabab letahna pabelit dalin urang Arab Mang Bilal mah pan urang nu harideung teh mana Afrika orang Afrika mahnya emikna jadi letahna beda jeung urang teu bisa maca kieu panjang kitu jeung Nabi mun teu bisa panjang mah nu ponok we Allah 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 ge hese Allah Allah mun teu bisa cukup satu ahad sok we ahad gitu ahad bari muterkeun mesin panggilingan didorong ku salirana Bilal bin Rabah teu eureun-eureun nyebutkeun ahad ahad bari teu ngarti eta teh naon lami-lami kanyahoan ku saha kudu nunganana ceuk nunganana Bilal stop ari maneh eta nyebut ahad ahad teh naon eta teh ahad Allahu ahad ceuk nunganana oh geus milu ka ajaran nu ngaranna Muhammad akhirna kan disiksa sabada kanyahoan Bilal geus asup Islam disiksana kumaha di tengah lapangan dirogrog ku jalma seueur ditindihan ku batu nu berat teu cukup ku sakitu digepotan Bilal bin Rabah boborot ku getih salirada cek dudunganana mending keluar tina Islam apa mending paeh ayeuna kumaha cek Bilal ahad keluar ahad oh ada ucapan nu keluar tina bibir Bilal bin Rabah ahad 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 Allah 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 kitu sahabat merjuangkeun agama teh urang mah sakalian diajak tahlilan ge pan pilih-pilih tahlilan sanu maotna hajaan hayu dikirna ge la ilaha illallah la ilaha illallah dah haji nu maotna giliran nu maotna jelema teu boga opatan ngarariung amin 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 memang fakta Bilal bin Rabah mempertahankan akidah boborot salirana disiksa dongkap Abu Bakar Siddiq cek Abu Bakar Siddiq hei jalma nu keur nyiksa seorang hamba sahaya dijual moal ieu jelema sabab posisina budak beli hamba saya cek bosna ari wani mah 10.000 dirham cek Abu Bakar bagoy mahal mun cek urang mah 10 juta gitu meureun dongkap ka Sayyidina Utsman bin Affan Utsman kaula rek nyalametkeun hiji jalma nu geus asup Islam ngaranna Bilal bin Rabah keur disiksa ayeuna ngan bosna minta tebusan 10.000 dinar atau dirham cek Sayyidina Utsman bayar ayeuna keneh dibayar disalametkeun dibawa ke hadapan Nabi Muhammad kumaha saur Kangjeng Nabi Bilal najan anjeun rupa bada jeung batur kasep maneh geneuk bari buleud pilihan pokokna mah tapi anjeun leuwih mulia tinimbang jelema nu kasep tapi taradaek ngalaksanakeun salat anjeun leuwih mulia daripada jalma anu gagah tapi taradaek sujud ka Allah subhanahu ayeuna ku Rasul damelkeun muazin tukang adzan karena suaranya hayya 'alas shalah Sukabumi
حي على الصلاة kabumi punten punten dari dia ge seueur suantana sararae kori internasional ge ti dieu Haji Mukmin Mubarak laras teh caket teh dia caket tadi ge nelpon hampunten abdi nu jadi Banten saurna teh cek aya teh kieu sabodo teuing cek teh di mana ge da urang ge kudu nama teh malam ayeuna teh kudu nama kawado ka Sumedang ngan eueuh acara horek naon sok pikir ngonang eueuh dulu eueuh mending ka dieu panak jeung palurah panak sareng Ustad Dani naon tadi teh Al Kobeng Dani Al Sumpit Al Kobeng Masya Allah seueur wargi seueur saderek Masya Allah bingah malah jauh-jauh tuh Umi tinggal itu Nurapang eta teh lain bedil eta teh anu nyorot kana beungeut nu hiji eta teh ti Indramayu nu hiji ti Cirebon bayangkeun ieu YouTuber AA Roma Muda channel dakwahna Kang Im naon teh ngaranna teh ngomong Kang Im Swestu jeung hiji dieu teh naon sing tarik ngomong teh itu ieu kurang jelas dengan RC dakwah 1 2 3 4 anjir tong ka dieu kabeh tuh ka jamaah tangan ini nu keur heuai shot ya sok heuai sok tangan nu panggeulisna shot tek nah jadi pantes ngeulis mah kana kamera ke video teh lain kitu aing nge-shot nu geus kolot mah pan nya teh itulah jadi sareuk-seuk di tempat teh ada meureun nu ngorake bakal kolot da moal kasep wae moal geulis wae moal hirup wae tabar kasepetan di kamera 4 ye khusus saurang nge-shot nini khusus nu hiji nge-shot nu geulis khusus nu hiji fokus kana beungeut AA ka dieu hai upan keur usum nu kieu aya nama da daripada media teu pararugu mending media kiai bener teu ya lah can beres riwayat ya riwayat sahabat teh alhamdulillah teh torek jamaah riwayat jadi Bilal teh dijadikeun ku Rasul tukang muazin teh tukang adat hiji mangsa Umi mama Kangjeng Rasul teh ngantunkeun wafat Bilal teh ngaraoskeun kehilangan kalau sudah baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga sungguh berat kehilangan sungguh berat hidup tanpa dia kalau sudah baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Bilal ngaraoskeun kehilang atuh biasa lamun bade adan pananganna ditungtun ku Rasul saur Kangjeng Nabi Bilal tos waktuna adan bager hayu urang azan ditungtun di pananganna teh dicanak ka paimaran kari-kari Rasul ngantunkeun sedih teu pasti leres teu uih Bilal teh ka kampungna da ngaraoskeun teh aya tuturkeuneun teh da Rasul tos naon ngantunkeun kengeng sasasi sawarsi di kampung nate dina impenanana kadongkapan ku Kangjeng Nabi Agung Muhammad dina impenanana Rasul naros ka Bilal Bilal ari anjeun kunaon make uwi emang teu rindu ka kaula teu kangen anjeun ka kaula saur Bilal ya Rasulullah sanes kangen deui sanes rindu deui
mung abdi teh mata kuih oge abdi teh teu kiat kumaha nya biasana lamun adan salira aya di pangkeureun ngupingkeun suara kaula ayeuna salira teu aya kaula teh asa teu aya penyemangat saur Kangjeng Nabi Bilal sok sanajan kaula tos teu aya tapi turunan kaula aya keneh najan kaula geus wafat makbaroh kaula aya keneh di Madinah tuh incu kaula Sayyidina Hasan sareng Sayyidina unggal poe nananyakeun anjeun sabab anjeun nu sok ngasuh Hasan jeung Husein sok geura uih ka Madinah karunya urang Madinah ngadaguan panggilan adan ti anjeun uih Bilal ka Madinah atas instruksi ti Kangjeng Nabi melalui mimpi begitu dugi ka Madinah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih dipapak ku Sayyidina Hasan sareng Sayyidina begitu dongkap Sayyidina Bilal saudara Sayyidina Hasan Mang Bilal datang alhamdulillah aku seneng deh Mang Bilal kesini lagi bahasa budak saur Sayyidina Hasan Mang Bilal sudah waktunya adan engalan geura adan tasonoh yang nguping siwanten Mang Bilal dicepengan panangan anu palih katuhu ku Sayyidina Hasan nu palih kenca ku Sayyidina Husein barang dicepengan panangan anakku Sayyidina Hasan ngalenyap Bilal bin Rabah merebei cai soca Bilal bin Rabah naon margina lembutna panangan Sayyidina Hasan mirip sareng lembutna panangan Kangjeng Nabi Muhammad kabayangnya begitu panangan kencana dicepeng ku Sayyidina Husein diteutup rarai Sayyidina Husein ku Bilal bin Rabah bari ditangkep dua anak ngejerit maratan langit Bilal bin Rabah ngoceak maratan jagat naon margina raraina Sayyidina Hasan ketika Sayyidina Husein ketika senyum mirip dengan wajahnya Nabi kita Muhammad badai tersedih kumaha sok maju ka payun tuluy adan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Sayyidina Hasan palih katuhu Sayyidina Husein palih kenca tuluy adan Bilal saur Bilal teh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah dugi ka asyhadu an la ilaha illallah Sayyidina Bilal masih keneh kuat abah masih keneh tegar tapi begitu ngucap kalimat anu katilu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah harita keneh Bilal bin Rabah kapaehan pinsan dugi ka wafat ngantunkeun alam dunia teu kuat nyebat nami anu mulia Sayyiduna Muhammad saking ku cinta-cintana aya teh di urang sugan diantawis ibu-ibu gitu saking cinta anak salaki maut disebut ngaranna ku babaturan misalkan teh ngaranna teh adang gitu langsung pingsan pamajikan teh aya teh teu aya margi cinta urang mah sementara bogoh teh keur geulis sakinah mawaddah palebah mawaddah mah masih keneh ayang-ayangan entos kana warohmah mah teu aya cinta nu aya nyaah ayeuna umi nu tos sepuh ya nu tos gaduh incu nyaah teu kacaroge nyaah teu nyaah tapi tos teu aya cinta nu aya nyaah mun biasa caroge jam 12 uih tiba-tiba maghrib can uih malang teu khawatir teu eta teh rahmat cek umi teh ujang Bapak maneh jangan balik wayah kieu bawa-bawa ketinggang setrum kan emutan teh ka mana-mana leres teh komo gelas peupeus ya Allah wah kawin deui teh gitu nya moal kawin deui saha nu laku teh saki-aki kecuali beunghar meureun da aki-aki mah najan geus kolot ge asal beunghar we laku keneh kaparawan ya kemarin ge orang Cirebon nih ki-aki 80 tahun awena 18 tahun
nih nyari kana hate pagoy teh teh kenaon teh ka aing teh ditinggali teh maharna umi Pajero Sport hiji acis 400 juta sadaya keluarga berangkat umroh bos sawit nage 20 hektar dan mending keneh kanu kitu jelas masa depan daripada kanu kasep tukang HS bener teh emang nah rumah tangga cukup ku cinta gitu betul cek cocok ngomong-ngomongnya mumpung aya lalaki tuman lah. Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan cinta? Tuh semangat cari uang. Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan wajah suami yang tampan? Denge. Rumah tangga ini butuh dukungan. Awe nama pala linter. Oh ada kendai, ada duit pada mal jalan. Kamakah oge duit mah moal ini pandukun Islam teh sabaraha 5 indah tiba heula 5 dan ditambahan ku si cepot jadi genep balik deui ngarek cicing di ditu dulur cek si buncir teh salah tapi bener agama naon nih jelema kadeh sing kuat tauhid la ilaha Muhammadur Rasul la maujuda la ma'buda la ilaha langit nangtung dunia ngampar sagara awa tungtungna sadayana tong diehoan tegenaheun balikan deui langit nangtung dunia ngampar sagara awa tungtungna sadayana aya nu ngadamelna saha Gusti manusia di alam dunia dharma ikhtiar jeung ngadua anu ngabulkeun mah Gusti urang pasihan contoh ngarah ka harti ngarah ka har isuk Bapak Lurah init ka kebon bari mangul pacul napi ka kebon geceluk maculan taneuh tuluy ngasupkeun siki gedang tuluy digemuk dipupuk eta gedang dinangna dinengne diurus ditimang-timang 7 bulan gedangna asa keluarna koneng jerona berem luarna koneng jerona ana digegel ku palurah make amis padahal keur melakna palurah teu rumasa make gula leres kitu saha nu ngasupkeun rasa amis kana gedang teu geuning aduh kitu aja tauhid mah geunah isuk Pak Ustad Utep init ka kebon tuluy mangul pacul nepi ka kebon keceluk maculan taneuh tuluy ngasupkeun siki kacang teh tadi teh nih poplakan saja nih teh siki cabe 4 bulan cabena asak luarna berem digegel ku Ustad Utep rasana mini padahal keur melakna teu rumasa make samel saha nu ngasupkeun rasa lada kana cengek Gusti la ilaha Muhammadur Rasul peting Pak Ustad Dani macul geceluk posa dina macul tuluy ngasupkeun siki 2 minggu pamajikanna utah uger aya nu hirup dina patuangan istrina Ustad Dani ngaranna Orok padahal keur melakna teu rumasa make gas
saha nu ngasupkeun ruh kana orok? La ilaha illallah. Lamun ceuk Pak Haji Roma Irama mah kita wa ila ruhi wa jasadi. Hadir. Adanya diri ini bukti adanya Tuhan, adanya alam bukti adanya yang buta mata hatinya, yang tuli yang tuli kesombongannya sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Hari-hari empra kita nyawer mah jangan rame gitu. Jadi mal aya ciptaan lamun eueuh nu nyip gitu. Pan lagu-lagu Pak Haji mah dakwah jero kata-katana. Naon sih nu eueuh lagu-lagu beliau ti mimiti alam ruh nikah hari kiamat aya. Alam ruh, itu laguna alam ruh. Di mana? Secangkir kopi lain itu. Lagu alam ruh. Tidakkah kau dengar suara anakmu yang kini masih di dalam kandungan? Tak alam ruh tak. Gorobas lahir. Aya laguna. Aya. Tak tahan ku melihat dia yang dicekam penderi, istriku sukar melahir, kang tangisnya sungguh memilukan. Anak pertama itu laguna. Ayah, kini aku gembira, yang ku tunggulah tiba, anakku lahir sudah, anakku yang pertama. Tuturkeun. Baru nyeri huntu Pak Haji nyeun lagu kelahiranana kota Tasik. Kata beliau, abdi teh dibabarkeun di Jalan Salakaso nomor 15. Laras gitu. Nyeun laguna Tasik. Laguna kieu. Tah nu eta bener heuh. Iya. Priangan lembur kuring yang tercinta, di sanalah dulu aku dilahirkan. Priangan penuh dengan pemandangan, hawa sejuk serta nyaman menyegarkan. Walau kini jauh di mata, tetapi tak pernah ku lupa tanah tumpah darah tercinta, kota Tasik Priangan. Semua tercocok laguna. Kolot mah kudu ieu ya. Eling. Oh mate eling. Barurung jelema ena mah. Tabligh akbar penuh di masjid kosong. Tolol sia. Tuh. Mudah-mudahan menang taufik jeung hidayah. Utara salat sing daek salat, utara ngaji sing daek ngaji, utara ka masjid sing daek ka masjid.
wayahna ka para guru di dieu masjid ulah sok dikuncian. Kesal orang mah ti heula ngaji ka Jawa dan salat isya umi masjid dikunci salat tina teras tai hayam kacium bayangkeun ku kamu sok ajig siap pahit ajig gitu tai hayam ngaran naon masjid dikuncian coba geus bukakeun masjid mah 24 budak ngora cenah ngumpul di masjid cenah daekeun ngariung di masjid lamun aya budak arulin di masjid kembae tong diusir gegelutan silih teungeul sugan supaya menanamkan mereka supaya nyaman dulu di masjid. Zaman orang baheula keur leutik pan abdi mah alit heula lamun balik nonton layar tancepnya film Roma Irama film Berry Prima pan balik ka imah-imah dikunci lompat ka mana ka masjid ka pungkur mah laras teh sepuh sarena dina paimaran di hareup eling-eling dina bedug di luar tingku saha dipindahkeun teh nya da hudang teh pan ieu nakol bedug du aji di mana di jero bedug cenah mah kujin cenah padahal lain sama wali kujin lain ku DKM digotong dipindahkeun nyalahkeun kajin jin laweun teh tuh urang teh jadi ka masjid teh geus asa ka imah pribadi sabab pula leutik kokolot diajarkan untuk mencintai masjid sare di masjid da teu sieun sok tingali budak ayeuna geus jarang nepa budak sare di masjid sakalian kolot sare di masjid ge diusir masjid bukan tempat tidur dilarang tidur di dalam jika bener eta kalimat tapi ketika di masjid loba larangan jangan salahkan masjid 10 tahun yang akan datang 50 tahun yang akan datang masjid bararadag masjid mararewa tapi eusina kosong molongpong kabuktian ayeuna masjid mah mewah ornamen Turki anyir aki-aki acan gerbang digemok uyuhan tuh make anjing ge di hareupna sok heran kunaon sih masjid dikunci gitu dengan alasan kan cenah loba mau koropak atau koropakna gubug ka imah naon hesena sih koropakna bawa pan aya DKM aya wakil aya benda ta bendahara teh tugas ngamankeun naon cokot duitna bawa ka imah beulikeun kana Avanza da barokah duit masjid asal digantian we tuh koropak di masjid mah jam tangan mewah gantungkeun di luhur da masjid baheula marareyod paknya tina kayu-kayu acan haneuteun emut nuju alit tahun 80 lain masjid langar musola da masjid mah jauh kudu ka Tajug langar make cempor-cempor acan geuning latihan belajar Quran ali papatah a be papatah ba tawa patah ta sawa patah sa a ba ta sa dengekeun ti luar be wapatah ba pa wapatah pa sin wakasrosi ya wapatah ya bapa sia udah ajar ngejah ngalaman tuh mi zaman JR Jabar ngalaman tuh gitu lompat kamu sholat lebak aki-aki keur belajar marhaba duaan geuning bari di center kunaon engko centir di deket-deket geuning karena nah poncor colennya di deket-deket gitu gini ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tinggal jadi teh ya Rabbi beri nyekal tuur di sisi karasa Islam teh aya karasa teh leos ke masjid Lebak ibu-ibu keur belajar tagoni di majelis darek muludan ya kadal haram Masya Allah lagu ya kadal haram matak di Tasik mah tadi nguping aya perlombaan qasidah naon tadi almanarnya almanar nasidaria memang kieu kudu nahaneuteun ulah eleh ku musik-musik teu para rugu berdayakeun nu aya genah sok latihan geura
habibi. Jilbab, jilbab putih, lambang keputihan. Tuh dicarekan ku Sarareha. Kesucian. Lompat ke majelis nu lebak kata tangga nu keur latihan kori. Kiro, kori, cara nu tadi ngos Quran tadi saat tadi? Ulah? Namina sa? Hilmi. Oh, Hilmi. Hilmi nya sami jeung abdi. Hilmi, Hilman. Hartina mah eta keneh. Hilmi, Hilman teh mufrad tina hilmi. Hilmi kata dasar tina hilim. Hartina bager. Matak alhamdulillah ti orok dengan janggotan can pernah ngadar kompor gas. Da bager. Hilmi abdi Hilman Mubarak anu diberkahkeun insyaallah balik ti dieu menang berkah gitu. Nu atos-atos mah kamari ge bulan oh di dia masuk itunya. Oh namanya terang abdi mohon namanya terang da kamari mah nuju di Ciamis kengeng beaskeun 2 karung kamari mah da panitiana kaleresan saroleh gitu kamari duka di dia mah belajar kori panduh bangga orang ngeureus boga tukang kori itu kudu manggil ti luar da kitu keneh bacaan marek inter juara kecamatan ngan beda kadenge na sakitu hungkul meureunna da bacaan mah sarua nya banyak sugan internasional mah ayatan urang teu nyaho sarua Bismillahirrahmanirrahim Rabbi ij'alni muqimas salat Rabbi ij'alni muqimas salat Rabbi ij'alni muqimas salat ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء صدق الله العظيم ngap kepungkur dina kori tahun 2004 mewakili Jawa Barat di Riau. Alhamdulillah Pak Lurah 2004 saya mewakili Jawa Barat juara 1 tina 50 peserta terdatang 48 dewan juri eueuh panitia eueuh jimpang ke pasar meuli piala ngaranan juara 1 Hilman Mubarak balik ka imah cekolot teh hasil jang alhamdulillah juara hiji pemelikan HP ke kolot teh dareus juara hiji panaya bukti piala tersangka cenah anak bapak oh pada teu nepi urang mah kali itu betul pantep nah oh, kembali ada teknik eta mahal ada teknik mah gitu daripada kolot nyeri hate urang teu meunang mending bungahkeun hatena gitu numpau rapat etan rapotnya penjaman rapotnya waduh HD ranking 2 cenah anak bapak ranking 2 pinter tersangka puguh murid akur opatan pan abdi mah di MI sakola ge sanes SD enjing di MI madrasah ibtidaiyah siangna di madrasah diniyah siang di dunia jadi double pelajaran agama teh isuk MI agama atau siang ge pas SMP ka negeri nu lieur urang bah nyieur nu dibaca teh eta duit miliar da pelajaran ieu pelajaran ekonomi neto bruto cik urang teh duitna mana itu da pelajaran ekonomi pelajaran hayalan da sebenarnya nu dihitung perkalian sekian M heuh duitna mana
mun kana 1000 kadahar. Karena ge belajar gitu nya. Aya rumus fisika geuningan rumus Pitagoras. Ingat kan ya palebah nu kitu mah. Cenah kahareup terangkeun. Ditah nerangkeun. Teu rumus teh di mana gitu. Pak, abdi mah ustad je teh. Teu ngarti nu kieu. Sok we cenah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang membuat susah orang lain maka dia akan disusahkan oleh Tuhan. Cek guru teh beungeut sia cenah. Ngapalkeun. Pokoknya talu ke palebah matematika hitung-hitungan. Mun palebah Inggris jago. Inggris, Arab teh resep teh mah. Sambutan ge mah ke bahasa Inggris. In the name of Allah, dengan menyebut nama the great, be careful, the Manchester United in the walk. Ibu-ibu anu the walk molotot kasinggung meureunna lah kitu jang cenah. The walk kedemelan Allah cenah. Matak ilmu teh religion without science is slim, science without religion is slim. Ilmu agama tanpa ilmu umum pincang, ilmu agama tanpa ilmu umum pincang. Jago ngaji teu ngarti masalah umum katipu batur, bener teh. Ilmu umum tanpa agama buta. Kunaon loba pejabat nu korupsi, imanna kurang, agama eueuh, akhirna korup. Dan waya agamaan mah dina korupsi ge ya paling ge lah maloba teuing lah gitu. Da teu mungkin teu kudu teu korupsi mah. Sabab di Indonesia mah antara pemasukan yang pengeluaran jauh sebenarnya mah. Lamun pejabat negara Indonesia yang mau korupsi sejahterakeun moal korupsi. Gajihna, mobilna, fasilitasna kumplitan kabeh moal korupsi. Gitu mah da nyata itulah. Tihang oge tihang anu ku KDM dikorupsi kan ayeuna. Keur viral ayeuna anu tihang jerona kosong, tihang lampu ieu naon palurah? PJU, penerang jalan umum pan eta program KDM supaya cara raang warga Jawa Barat teh supaya tong gareuneuk teuing maksudna mah supaya caraang pan dikorupsi keneh. Jerona teu make coran, diketrek teh tong ngadat KDM langsung diaudit ayeuna. Untung urang mah teu miluan. Teh pacet abdi mah teh nyahoana naon teu teh. Da abdi mah keur di Tasik. Aduh Allahu Akbar, heuh bakal balik ka diri urang-urang ayeuna jadi pejabat palurah. Eta teh pengabdian nu luar biasa. Amalna. Gede amalna tengah peuting digedoran hayang ka Pukemas. Maka ambulan. Palurah gaji paling sabaraha, loba keneh pengeluaran daripada gaji. Laras kitu palurah. Udah heueuh cenah itu. Metak bingung geus namahan jeung urang ge boro-boro. Tapi da palurah mah berehan da. Aduh, Umi, kene pola jam. Tuh sia jam 1 tingali. Lain kitu mari ada 2 jam, gada memang sok biasa 2 jam. Maksudnya kieu karunya jamaah bisi katirisan. Lain Umi bisi kesel gitu. Najis deka. Jam kakarangan jamaah ngalawan kieu nya. Da biasa mun pengajian jamaah telewas tinggal tiluan. Di dieu mah tagreg anjir. Lain Umi isukan bisi rekaman asukan gitu. Moal dia. Salse isukan? Aduh cilaka. Cilaka. Duh nyogok. Telah. Minum cekalapa mah memeh sare. Sebab nu kitu mengandung ion.
apal ion lampu gede gening tanu kieu tah neon ya. Jadi nginum cikalapa mah kudu memeh sare supaya menetralisir racun dari makanan dan minuman yang kita konsumsi. Lamun nginum cikalapa keur ceramah kieu leuleus bagoy atau memeh tempur jeung pamajikan dari nginum cikalapa da moal balik moal kieu Allah salah nginum ulah dibari cikalapa ulah lalaki mun arek kitu mah berena kopi tah atawa eta tahu eta capek pan di luhur mah bener di luhur mah geus popolokot ku kesang kumaha pamajikan awe mah nyantai bari nyaliksik kitu Kang geus can cenah tunuh itu najis aing awe solehah mah lain kitu engkau mimin itoh dengikeun awe solehah mah mun keur nyanghareupan salaki kudu jalingkak kudu naon cenah kudu menggoda awe solehah mah lamun di luar jiga awe Arab gogoyobot gitu tah make naon make cadar awe solehah mah lamun di imah kudu jiga LC apa teh LC pemandu karaoke kudu nu kitu calana sakieu kutang di imah bong-abong solehah di imah ge make cadar da abdi mah solehah mandi ge make gamis yang solehah goblok gitu awe solehah mah keluar jiga awe Arab di jero imah yang hareupan salaki jiga LC Masya Allah datang salaki datang teh seng sarengit salaki asup teh assalamualaikum Masya Allah ayah udah pulang sorak kitukeun haros-hos ayah tos uwi Masya Allah ayah gitu soalnya kebalik teh astagfirullah ya teulah gitu rek hasil teh hasil da salah kita kabeh ogah yang nyenangkeun pamajikan nyebahnya oh lah ya pamajikan saya panyakekeun coba ripu aing bukan pamajikan kieu aduh aing meureun-meureun nining dengekeun salaki balik teh nyari geus nyaho onaman sok amalkeun lalaunan da moal bisa sakaligus moal da hese pan memang awe mah kumaha salaki itu urang bah diajar bener urang teh kudu berkarisma mun pamajikan hayang nurut hayang sopan urangna kudu berkarisma lain keras da lalaki kasar mah dina undang-undangna ge undang-undang pernikahan nomor 1 tahun 74 KDRT asupna teu meunang kudu berkarisma kumaha sih berkarisma jarang ngomong pamajikan ngomong teh aya bade mam ayeuna berkarisma aya bade angkat ayeuna biasakeun bah ieu ulah ngerakeun lalaki geura pantes diladai ku pamajikan teu dihargaan ge urangna ladekeun bener teh ceuk sok mun urangna berkarisma unggal poe make jas pantes geura nya make jas unggal poe kumaha pamajikan teu ngaledek atuh cicing di ieu mah make kaos partai make kolor kohok asing pantas we kunaon Siti Khadijah ngamuliakeun baginda Rasul atau baginda Rasulna ngamuliakeun kanu janten istrina berkarisma bahkan dina riwayat Kangjeng Rasul mah geuning sok lamun nuju di bumi teh sok ocon jeung istri teh naonnya ocon bahasa di dieu nya heureuy mun Siti Khadijah nuju ngahuleung teh sok diciwit gitu teh
Ocon. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main. Tetenya ini. Dengan baginda kau pernah main lari-lari. Berarti di imah teh jeung pamajikan kudu kudu dijelaskeun wae, tafsirkeunna kitu. Sok engke pentingnya kebalik ti dieu ye. Pan salaki ngadagoan di imah, cek mamah teh, "Aya kejar aku." Ye. Mama teh nyumput na lomari. Salaki nyamperkeun, Pak mun gitu-gitu atoh tuh Pak. Ade, mun pamajikan manja atoh teu. Da beungeut tapi kageuleun atuh da. Dan nu geulis mah lucu kitu teh. Ya bener. Nu geulis mah abdi mun uwih ya pamajikan. Ayah. Kenapa sayang? Sayangku kenapa? Ngantuk. Masya Allah. Ada kasalaki mah ibadah. Bener teh. Ulah sota ka RT kayak gitu. Pak RT. Dagornya ulah. Kasalaki mah kudu mencek umi mah bieu naon? Indian lain. Nah gitu, barang-bang umi deh laguan di kamar. Tarajo salaki balik mingonan cik umi teh. Kabi kushi kabiga najarane tiri kabi kushi kabiga Abah asuh umi nyamperkeun tangkep cik umi teh mere susu sesa sadaya la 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 mereka bejero calana mereka bejeng bulu-buluna la la la. Cek salaki na wow. Sabener namanya nyiptakeun rumah tangga romantis teh gampang. Ngan urangna sok aya era. Leres teh. Sok tibalik ari jeung batur urang teh ramah, ari jeung salaki sorangan zaman dulu. Oh gitu. Masya Allah. Indah pokoknya. Nah, sok. Terus. So, bilih bade kiih. Gantian. Sok bunga hate. Umi lamun teh ka dieu bisa seri moal. Dina serina ge mun seserian sorangan mah meureun. Pangarsanya nu burung eka dia makan tuh, masya Allah. Ieu mah wajah-wajah penghuni surga. Ciri naon cing? Wajhun marihun. Tuh tingali. Wajah yang berseri-seri itulah calon penghuni surga. Penghuni surga mah someah bear budi. Naon cenah? Bear budi. Pangarsa bade ka mana? Bade ka warung mese rokok. Linggih heula kalarasan caroge teu aya. Eta mah lain bear budi eta mah bear teuing. Ki ahli surga mah teu bau da juga teko henteu. Ahli surga mah pan kieu ye nya. Kangjeng Nabi Muhammad kabeuli hatena sanes ku Abu Bakar Siddiq, sanes ku Umar bin Khattab, sanes ku Utsman bin Affan, sanes ku Ali bin Abi. Kabeuli na manah Kangjeng Nabi ku hiji sahabat
anu tukang mabok, tukang naon? Asalna tukang bobok, tukang mabok begitu. Asup Islam. Namina teh Nuaiman. Saha cenah Umi? Nuaiman teh karakterna beuki heureuy, jahil. Pokokna mah lamun nuju ngariung aya Nuaiman jadi rame weh. Jadi kumaha? Jadi cair suasana teh. Entah tegang gitu. Margi saha nu wani heureuy payuneun Kangjeng teu aya nu wantun kecuali Nuaiman. Hebatna Nuaiman teh tah. Kangjeng Rasul seumur hirup can pernah seuri dugi ka nyala katak, can pernah. Komo dugi ka katingali waos. Rasul mah lamun seuri tabasam, senyum kita. Tabasam. Tapi kantos Rasul ngagalak gak ketingali waos ku kalakuan saha? Nuaiman. Kieu riwayatna. Nuaiman penak jeung tukang madu. Cek Nuaiman teh, "Mang, dagang naon eta?" "Dagang madu." "Mun ku abdi dipeser sadayana amang isukan dagang naon?" "Dagang madu atuh cenah." "Heupan ku abdi dipeser ayeuna cenah." Ger-ger para saya kieu cenah mang kamari teh Kangjeng Rasul naon teh talatah lamun aya tukang madu piwarang ka bumi Rasul nuju peryogi ku padahal Kangjeng mah teu nyarios kitu. Aya teu karakter di urang nu sakitu. Nu jahil gitu. Gede tukang madu teh ka bumina Kangjeng Rasul. "Assalamualaikum pangarsa cenah kaleresan seueur keneh madu teh." Cek Rasul teh, "Nah saha nu butuh madu?" "Saurna cenah peryogi madu." Cek saha teh? "Saur Nuaiman." Si kehet dasar cenah. Kepaksa dipeser ku Rasul teh da karunya ka bumi. Kitu-kitu maot teh Nuaiman teh pupus ti payun. Saha teh? Nuaiman diurus ku para sahabat termasuk Kangjeng Rasul beres nguburkeun saur Kangjeng Nabi ka Abu Bakar. "Abu Bakar, baturan kaula tong ka uih." "Aya naon Gusti?" "Kaula hayang ngadenge nasib jelema anu tukang heureuy di alam dunia. Bisa moal ngajawab pertanyaan munkar nakir." Da Gusti Rasul mah tembus ke alam barzah. Tiasa nguping pembicaraan takonan malaikat munkar sareng nakir. Begitu ditanya teh, "Marabbuka Nuaiman?" Cek Nuaiman, "Rabbunallah, Tuhanku adalah Allah." Nyir. "Wa man nabiyuka Nuaiman?" Saha nabi anjeun? Nuaiman nunyuk ka luhur. "Tuh jalmina di luhur aya." Tah Rasul gagalak-gak katingali waosna saur Kangjeng Nabi, "Ari sia geus maot ge heureuy keneh." Jadi nyenangkeun batur teh lain ku harta wae. Batur seri bunga. Masya Allah galak-gak. Dan nguruskeun kabingung mah moal beres-beres. Ngudag dunia beunghar henteu gelo heueuh. Mending loba ngaji, loba ngariung jeung kiai menang-menang ilmu, bunga-bunga hate we. Laras teh. Apabila Anda mau awet coba dengarkan saya punya bicara. Senin Kemis coba berpuasa dan jangan lupa rajin olahraga. Noh hayang awet ngora sing raek puasa Senin Kemis. Kembali lain usumna oge, muasaan-muasaan budak supaya soleh. Muasaan-muasaan salaki supaya bager. Muasaan-muasaan pamajikan itu supaya daekeun di Canung. Umi di Canung mah ka surgana ge moal dihisab heula. Dengekeun, hayang ka surga hayang. Nganelkeun salat asa teu pati yakin. Salat urang loba teu eucereug. Lamun urang hayang ka surga nganelkeun tina salat urang asa teu pati pede. Sok salat urang mah gerbeg-gerbeg leos. Karasa teu lamun keur salat pikiran ngacapruk ka mana-mana.
da kitu suk-suk ka pasar kunci motor pohoneuneun deur salat jadi kapangih pan Allahu akbar. Oh tadi teh isuk ke pasar barang nama menang tadi kunci di mana ini duh coba can lunas kumaha aing musabah nyahueun cilaka pas tahiyat at-tahiyatul mubarakatus sholawatut dina kutang geuningan salat urang tah salat abdi pernah teu abah keur salat ngagerebeg nahan hitut bah pernah teu iya kana wah iya dinas boro mah ditahan pas rek beres cekuk cen bagoy teh matang saur Imam Syafi'i makruh hukumna salat bari nahan saya kena dibatalkeun lamun kerja di imam hitut wayahna kumaha mundur init kacai geus hitut ge ngagateng dihareup mundur makmum ulah sararea saurang ngagantian imam matak butuh generasi teh kitu sok mun makmum bodoh kabeh ngarangtung meureun kitu kan geus ngadaguan imam kumaha imam balik ngising heula pan bubar meureun tong sakalian imam eueuh kiai gering geriweuh leres teh tak doakeun para guru sing sehat panjang umur generasi putra putrina sing saroleh sing jadi penerus pejuang dari eueuh kiai mah poe Jumaah kiai gering riweuh kiai hiji-hijina sok bayangkeun pantes setiap muslim bisa jadi khotib da khotib ya syarat kudu geus nikah apal syarat jeung rukun dina khutbah teu setiap ustad bisa jadi khotib gitu berat khotib tugasna oge geus ngadaguah ka jam 12 ya imam ka mana torojol Pak RT hapunten pangarsa abdi nampi wartos pangarsa kiai teu damang cek makmum waduh kumaha tuh kumargi kitu abdi selaku ketua RT di dieu ngumumkeun ka sadayana kumaha lamun dinten ieu Jumaah libur cek jamaah teu bisa geus kapalang ka dieu teh cek Pak RT ya masalahna pan kiaina teu damang RT kapalang ka hareup RT sebagai pemimpin di kampung kudu mampu cek Pak RT eulah mangkewe dari baca ieu ka hareup pas muka buku khotib khutbah Arab gulul pias ngoprot kesan cek RT aduh sugan teh laten bukaan ku RT neangan nu laten cek jamaah tuh tingali RT urang da teu nyangka sararea manehna mah da masantren pan mamah dibaca ge ditalaah heula tingali cenah padahal lain ditalaah neangan ieu neangan nu laten gitu eueuh cenah ittaqullah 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 cek jamaah heunaon terusna atuh cenah para jamaah hadirin sidang Jumat kinten-kinten sim kuring kedah nyampaikeun naon cek jamaah teuing kumargi kitu cekap sakitu nu kopi hatur wassalamualaikum tak kitu mah tak butuh generasi tapi alumni madrasah diniyah Al Hidayah mah percaya bisalah insyaallah doakan sing saroleh sadayana 12:30 teh peuting balik ke ditu bisi arek ngamalkeun nu tadi wangi naon eta teh oh halus sunah malam Salasa malam Rebo teh sunah teh malam Kemis teh malam ari geus kolot mah sakasampurna we kapan tadi teh bari nyalse teh boro atuh peuting sing sehat sadayana panjang iswa
Aku sungguh merindukanmu dan tentunya kamu juga rindu kepadaku. Tetapi aku harus istirahat. Yang mau silaturahim boleh di follow di TikTok AA Roma Muda Sukabumi. Silakan di follow AA Roma Muda Sukabumi, RHOMAMUDA, AA Roma Muda. Sok mangga di DM. Ini ulah. Sok panas kan HP. Terakhir aku mau pesan, boleh ya? Musim hujan, banyak penyakit, banyak musibah, jaga kesehatan ya. Jaga diri ya. Pokoknya AA nggak mau dengar kamu sakit. Umi harus cager. Ada keluarga yang harus diperjuangkan. Ada anak yang harus dibesarkan. Dan ada suami yang harus benar disusuan. Oh benar. Halus. Panjang umur, sehat sadayana. Tepuk tangan yang meriah untuk Al Hidayah yang kita cintai. Hidup Al Hidayah. Hidup Al Hidayah. Oke, 2 jam sudah saya berdiri. Tentu banyak salah dan khilaf. Aku harap kau sudi memaafkanku. Apakah kau akan memaafkanku? Oke, dan tentu aku akan memaafkanmu. AA Roma Muda. Hei, Ece, hidung sangar anak. Mama, nama kamu siapa? Titin. Terakhir, saya punya lagu untuk yang punya baju hitam. Siap? Entah mengapa. Saya mau nyanyi sama-sama. 1, 2, 3. Entah mengapa warna hitam aku, hingga benda yang ku banyak yang hitam warnanya. Sujang kamana bapak sia. Kita jawab nak, siap. Entah mengapa warna hitam aku, hingga benda yang ku punya banyak yang hitam warnanya. Sujang teuing teu nyaho teuing. Sakitu nu kapihatur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.